Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Ayyuhal hadiruna wal hadirat, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa qala aydan wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Al-ayah. Wa qala an-nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah min amalihi salatuhu fa in saluhat faqad aflaha wa anjaha wa in fasadat faqad khaba wa khasira. Wa qala al ulama man arada ayyan jua min azabil qabri fa alaihi ayyulazima arba'ata asya'a wa yajtaniba arba'ata asya'a. Fa ammal arba'atu allati yulajimuha fa muhafazatu salawati was sadaqatu wa qiraatul qur'ani wa kasratu tasbihi. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasyahidina wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Kahatur para alim, para ulama, asatid wa asatidah, para kiai, syaikhunal mukarram, sesepuh pondok pesantren, sesepuh majelis ta'lim, sesepuh madrasah diniyah. Mudah-mudahan guru-guru urang sadayana anu hadir oge anu teu tiasa hadir dipaparinan kejembaran hate milik rizkina oge tambih-tambih barokah ilmuna, barokah umurna, barokah turunanna. Ais pangampi indung lembur Bapak Nadesa, pangersa Bapak Kades atau Napi Lurah desa eta. Mudah-mudahan ieu desa sing kalebat desa anu dihampura dosana ku Allah lantaran dipimpin ku jalmi anu
sieun ka Allah kalebet kana pamimpin anu ati Allah wa atiur rasul oge mimpin masyarakat ati Allah wa atiur rasul wa ulil amri minkum nu mimpin jeung nu dipimpin sadayana kenging ridha Allah. Mitra kerja pangresa ketua MUI BPD LPM kalih Karang Taruna teu khilaf babinsa kalih binamas kepala dusun atanapi wawakil kahandapna Bapak RW Bapak RT tokoh agama tokoh agnia tokoh pemuda mudah-mudahan anu hadir hempak merbayaksa dina ieu saah urang kabehan nu sumping kenging rahmat Allah mulih ti dieu kenging magfirah Allah. Bu Pak alhamdulillah urang tiasa kempel ngariung wasilah panginten pangresa Haji pribados tiasa sumping ka dieu mudah-mudahan nambihan wargi nambihan dulur loba dulur loba baraya atau loba nu ngadaroakeun laras kita kual sakitu abdi ngalangkungan Haji tiasa sumping ka dieu hampunten anu kasuhun tamada pangarsa palurah ti payun abdi rumaos panginten Kiai atuh sanes ustad lain sarua ajengan sanes palurah ieu mah ek naon atuh ka dieu atuh keur bisnis bae ieu mah. Mudah-mudahan saseueur sabeunyereun dina awal tahun ieu nembe saur palurah mudah-mudahan urang diruhaikeun. Ruhai ku ilmu sehingga alatan hate urang kacaangan ku ilmu hirup lain ukur sibuk neangan sangu tapi sibuk neangan ilmu. Lantaran urang sok hariwang sapoe teu neangan sangu hariwang sieun teu dahar lamun teu dahar engke teu ngising. Teu dipikiran sapoe teu nambahan ilmu rek kumaha eta urang amal soleh urang teu apal amal nu mana nu bakal nepi ka Allah laras kitu Pak laras kitu Bu nu matak hal sakitu neangan sangu penting neangan ilmu leuwih penting sok bantuan Cik Eti sok aya Cik Eti Cik Esi aya Cik Esi pasti ngaran esih lintuh dah. Neangan sangu neangan sangu neangan ilmu leuwih penting sebab sangu keur nguatkeun jasad ilmu keur nguatkeun batin afatuslihu dzahiraka wa tufsidu batinaka. Nah anjeun ngan ukur sibuk mengurus dohir ai batin teu diurus ari dohirna diseubehan ku sangu ai batinna teu dieusian ku ilmu lantaran urang bisa rakasa bisa kasab bisa digawe jagjag awak kunaon ku sangu tapi batin urang melek kedehe melek tetet naon sebabna erek gerak amal soleh kumaha da eueuh ilmuan laras kitu mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparinan cahaya kangge hate urang kabehan supaya jalan hirup tincakeun urang teu loba teuing salah. Dina salahna Allah ngahampura dosa urang. Tubu ilallah. Matak awal tahun ieu niatan bagaimana kita membangun karakter yang tangguh di era modern dengan mempererat ukhuwah Islamiyah. Maka jalan hiji-hijina adalah perkuat batin urang carana usian akal ku ilmu hate ku iman awak jasad dohir batin urang tuturkeun Kanjeng Nabi supaya aya tarbiyatul akhlak didinya malah mandar urang kenging akhlakul karimah insya Allah. Bu lantaran manusia nu hirup ku melendang di alam dunia ieu aja dog aing sok poho cicing heula sadayana laku lampah manusia di alam dunia dipangaruhan ku kondisi hate. Lamun hate urang caang omongan urang bakal nyaangan batur
kalakuan urang oge bakalnya angan batur tapi lamun hate urang poek omongan urang oge bakal moekan bat kalakuan urang oge bakal moekan bat sok aya jalma nyerihat ku omongan nepi ka embung ngaji deui nepi ka embung ka masjid deui tah eta gara-gara naon gara-gara naon gara-gara salah ucap nah poek hatena laras gitu tah mudah-mudahan urang kabehan ulah eureun-eureun neangan ilmu supaya di awal tahun ieu urang bisa membangun karakter muslim anu tangguh amin ya rabbal alamin atuh salajengna hapunten pangarsa palurah miwah para pupuhu lembur bilih tos cangkel kesel nundutan sing siremen ih buat boga rasaan hayu urang encageun heula supaya nu cangkeleungit nu tunduh jadi bengras jadi berag kuaosan selawat siap baca selawat pan nembe saur pangarsa pupuhu man shalla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi asra salawatin saha jalema maca selawat ka Kanjeng Nabi sakali dibalas ku Allah 10 kali selawat eusina 10 rahmat hiji dibikeun di dunia moal mahi ieu dunia pake ngawadahan rahmat Allah matak sawarehna disimpen jeung engke urang geto sampeureun di akhirat yuk urang gugu kahoyong saha kahoyong pupuhu urang kabehan kersana Bapak Lurah urang mas sholawatilah sesarangan siap oke lah kalau begitu Haji nyungkeun widi he he bisa Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin adadama daimatan bidawami mulkillahi jawab yang kompak kekasih kita nabimu idola kita nabimu teladan kita nabimu pemimpin kita Nabi Muhammad sholawat salam tetap padamu engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku betapa hasrat ingin
sang kekasihku, hadirlah dalam mimpi indahku. Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahil salatan daimatan bimulkillahi he he ha ha tuaga he he ha ha. Allahumma salli wa sallim wa barik. Moga-moga anu gembira bungah keur maca sholawat dibungahkeun hirupna. Moal dimaotan ku Allah muga-muga husnul khotimah. Cenah jelema batur maca sholawat si eta mah cambeup leuk. Tah, eta nalangsa nu kitu ngaranna. Maka kade rogima anfurajulin dzukirtu indahu falam yusalli alayya. Rugi jalma saking rugina nalangsa di dunia balangsak di akhirat. Nu mana ngaran kami disebut deket manehna gigireun manehna tapi si eta mah tonggoy lempeng teu maca sholawat. Ih batur maca sholawat si eta mah ngecebrak duaan ngobrol. Aya nu kitu aya. Soang nu kitu ngaranna. Naon cenah? Batur maca sholawat bebungahan. Batur maca sholawat bari bunga. Ih si eta mah ngecebrak mah henteu ngan hayu we ting kecuwis duaan. Ya. Aya nu kitu? Teh eta teh entog nu kitu. Naon cenah ca? Entog. Tah. Batur mah sibuk maca sholawat. Si eta mah ngecebrak mah henteu. Harewosan ge henteu. Ngan gagayem teu eureun-eureun. Aya nu gagayem. Oh tuluykeun tong dilepehkeun. Teureui. Ih berarti ece cager. Sok nu gering geura moal daekeun gagayem moal. Kalau kahayangan utah nu gering mah. Takwal sakitu mudah-mudahan nu maca shalawat bieu bungahnya. Ai kunaon Bapak teu nurutannya Pak? Hah? Nah, mama nunurunan. Batur marasep maca sholawat. Bapak, ambeup lo. Itu nu tukang dai ibu-ibu kunaon nya teu nurutan kunaon? Teu bisa. Teu nyaho. Panjang teuing. Arek nu pondok. Nu pondok arek. Ieu leutikan saeutik eta na. Efek aing asa ngomong di jero guha. Arek nu pendek arek. Oke, nu pendeknya nu babari bade. Nu babari yo bareng nu babari nu babari nu babari tuh dua. Kapan cenah hayang nu babari ieu teh lain. Hi aing dibere nu panjang ambeup lo nu babari ambeup le. Ai bapak hayang naon? Tuh. Mata ge palurah aing masang heuk eta ngajak lalaki masang heuk. Atuh nyaon jara lalaki mah kitulah ditanya ambeup lo jiga patung Buddha. Disebut jelema teu nembalan. Disebut patung jangan ngepluk udud. Ayo teu ditanya lalaki majar cenah kiruhai menyabulah ke ibu-ibu bae. Ayo giliran ditanya lalaki mah kitu ngulahek bae. Teuing eta palurah lalaki merespon dari mana-mana kitu pengajian.
la yamutu wala yahya teu paeh teu hirup. Nya nama ceuk lalaki mah tara loba omong ieu. Lalaki mah tara cerewet kawas ece. Aya ece mah cerewet pan geus loba teh ti pabrikna eta mah. Da di mana-mana ge bikang mah sungutna dua. Kunaon bikang sungutna dua? Lantaran anu luhur tukang nyieun dosa, nu handap tukang minta hampura. Matak cirikeun awewe lamun leweh pasti nutupan beuyeul. Nutupan baham awewe mun meleweh. Sok geura ece. Geraka lamun pamajikan leweh rebeh nutupan bibir. Beda jeung lalaki lamun leweh tara nutupan bibir, nutupan mata. Kunaon? Lolobana dosa lalaki tina mata, lain tina sumut. Sok sadar teu sadar geura urang. Lalaki tara nempo lalaki. Eueuh lalaki mah. Tapi awewe tah. Lalaki mah paling ge kumaha? Kieu tah. Lalaki naon sababna lolobana dosa lalaki mah tina mata sedangkan awewe lolobana dosa tina bibir. Ieu tanya ai geus Bu teruskeun. Alhamdulillahnya Bu nikmat sehat panjang umur hitungan Masehi mah panginten urang teh 2026 ayeuna teh aya hit 2026 hitungan hijriah mas 1440. Teu nyaraho da cak aing ge 1447 makana aya rek ngarayakeun tahun eta nu urang nu mana eta hijriah atuh cenah ieu tahun 2026 milu syukuran menang syukuran mah gitu anu ulah miceunaan duit. Bo urang teh lebet kana sasih Rajab. Ari Rajab teh salah sawios bulan nu kalebet asyhurul hurum, bulan nu dimuliakeun. Di antara 12 bulan minha arbaatun hurum aya 4 bulan nu dimuliakeun. Hiji Dzulqa'dah, 2 Dzulhijjah, 3 Muharram, 4 Rajab. Kade di antara bulan Rajab nepi ka bulan Ramadan mah sok loba hamba Allah nu baralik. Matak ulama nyaurkeun lobakeun maca doa nu nembe diaos ku qoriah. Lain qoriah kade. Qoriah. Bo nu mana doana nembe ku pangarsa qoriah dipimpin Allahumma barik lana fi Rajab wa balighna Ramadana wa hasil ma Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa hasil maqasidana. Mugi Gusti ngaberkakeun dina Rajab sareng mugi Gusti ngadugikeun abdi kasasih. Mudah-mudahan orang didugikeun kana sasih Ramadan. Rajab, Sa'ban, Ramadan. Mudah-mudahan sing darugi amin. Sebab dina bulan Ramadan Allah ngawurkeun anugerahna, karuniana. Hiji, Allah ngawurkeun rahmatna. 2, Allah ngawurkeun magfirahna. 3, Allah ngajamin saha jelema nu ngarep-ngarep keselamatan dina bulan Ramadan. Itkum minan nar, Allah bakal ngajamin pembebasan tina seunu neraka. Walau sakitu ulah eureun-eureun dawamkeun nya doa nu nembe dugi ka sasih Ramadan. Mudah-mudahan urang berkah dina Rajab, berkah dina Sya'ban, berkah dugi ka bulan Ramadan. Bu,
Pak urang oh kumaha itu di lembur di leuweung hoi kumaha ieu mah urang Ciasem wae ge henteu jeung aing kulan gitu Pak tak gitu jendol hampurannya Pak abdi mah moal ngaos da aing ngaos mah kudu nu pinter aing ngaji mah ulah teu meunang salah kudu bener gitu kan matak engke ngaji mah ku pangarsa guru urang ieu mah urang lah rekreatif pakuwunya rekreatif edukatif mudah-mudahan kadituna teh atuh jadi produktif amin mana hiji harapan urang kabehan ti tahun ka tahun pasti hayang ngarepkeun bagja bener bagja teh disebut bagja teh kabeh ge jalma neangan jalan pisalametkeun leres urang salamet gampang di akhirat di dunia ge urang naon neangan kasalamatan leres kitu tah lamun urang ngarep-ngarep salamet ngarep-ngarep kabagjaan dunia akhirat maka yuk bermula dari sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah min amalihi salatuhu perkara nu pangheulana dihisab ku Allah engke di poe kiamah ngeunaan amal hiji hamba nyaeta salatna fa in saluhat maka lamun lulus salat urang kabehan nya faqad aflaha wa anjaha nyata bagja nya nyata bagja jeung salamet eta jalma wa in fasadat maka lamun urang ruksak salatna faqad khaba wa khasira maka urang teh bakal rugi cilaka naudzubillah mantak dina bulan Rajab ieu di mana Allah marentahkeun salat ka Kanjeng Nabi anu tadina 50 waktu tuluy menang reward urang ti Allah menang rukhsah ti Allah nu tadina 50 jadi 5 waktu itu bukan tanpa proses melalui proses Kanjeng Nabi unjukan ke Allah wasilahna tepang sareng Nabi Musa ketika tepang sareng Nabi Musa ditaros kenging naon dulur anu soleh menang naon Nabi anu mulia kami diparentah salat 5 waktu kami diparentah salat 50 waktu sabaraha 50 waktu Muhammad kulan eueuh deui nah moal kuateun umat anjeun ai kitu yeuh kami geus pernah nyoba ka umat kami kilang kitu kurang ti sakitu angger loba umat kami loba anu naon ninggalkeun parentah kami loba umat kami anu cilaka gara-gara ninggalkeun parentah kami komo umat anjeun hi kilang kitu umat kami baradag awakna palanjang umurna karunya umat anjeun laleutik awakna ipis kaimananana ngan galedeh hutangna balik deui Muhammad singkat carita eueuh deui eta Kanjeng Nabi nampi naon nampi masukan nasihat ti saha ti Kanjeng Nabi Musa untuk ujug-ujug nyokot keputusan sorangan balik tak ngaliuk heula ka malaikat Jibril maknana minta pendapat iyalah katawadoan Nabi urang kabehan henteu kena-kena jalmi pangmulyana teu kena-kena jalmi pilihan Allah teu penah-penah khairul bariyah anjeunanana minta pendapat ke malaikat Jibril lajuna malaikat Jibril anggut hayu atuh ari kitu mah eueuh deui ka ditu susah sesa tina 50 jadi 5 waktu kilang kitu ge urang menang-urangan eta salat loba nu kacarucut loba nu pabeulit pecemut jeung harga beas aya nu pabeulit jeung harga beling aya nu pabeulit jeung pacul aya leres oh aya nu kitu aya nu pabeulit jeung setang motor aya nu pabeulit jeung pagawean aya nu pabeulit di pasar aya subuh kesiangan zuhur
subuh kesiangan, zuhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya ketiduran, subuh zuhur asar di perjalanan, maghrib isya atuh ho salaki balik teu nyaho-nyaho acan molor eta imah kieu bae nya heuh dina kursi lamun teu ditoker ku salaki cokorna jadi moal hudang ceuk salaki hudang yo aing datang ya aing balik hudang kaget keur sare ditoker cuy gat jam sabaraha kitu ieu aya nu kitu aya tah jelema mana tah sa esih eta lain esih kokom eta nu kitu hah atawa cemae aya cemae oh aya cemae aya maimunahnya atawa moe maneh loba eta urang cacak 5 waktu urang pacemut jeung harga beas pacemut jeung harga beling lalaki loba nu pacemut jeung setir mobil naon sia molotot ka aing tukang sonsin sempat bulit jeung kabel ayo rajaban unggal bulan milunya na tukang son sinsem ka mana mang masang son di mana rajaban salat henteu tangkurakna haram jadah salat encan ngacedog aing keur ieu mah urusan aing di tukang son sinsem ieu mah bising ke nyalakeun ka aing isukan cenah teu ditanya-tanya acan ku kiruhay salat encan hah enggas itu nu tukang encan tukang manya kada leuy beungeut ku aing geuneuk oh kade batuk minum keramik mang kopina aya kopi aya eueuh non eueuh pamajikan tukang son nembal wae haram jadah aya eueuh kopi oh, rokok aya atuh aya mah berarti rokok aya kopi aya tinggal alus gawe nah kade tinggal alus gawe nah lamun mau balik maca Quran buru-buru ehwan mau balik ngomong pareuman deui ehona sing ngarti sebab urang sarua dibayar ya tuh tapi panitia oge ulah nyapirakeun tanaga son sinsem lantaran ieu acara Pak Haji iya acara moal sukses lamun teu dibantuan ku tukang son sinsem atuh lurah bieu lurah sambutan teu make son atuh pegat ti koro batur moal kadenge bo ka kuping henteu aing nanya ka kuping henteu berarti kadengeun teu lamun teu kadenge moal ngajetan wae moal ngomong beurnya moal nembalan para sepuh sadayana loba di antara urangnya anu masih keneh kacarucut cacak menang ngurangan tina 50 waktu jadi 5 waktu saha jelema istiqomah ngajaga salat 5 waktu tina sawaktu eusina 10 hakikatna urang sarua jeung salat 50 waktu mantak hayang salamet mangga dawuh ulamanya kaul ulama dina kitab Tanbihul Ghafilin man aroda ayyan jua min adzabil qabri fa alaihi ayyulazima arba'ata asya'a wa yajtaniba arba'ata asya'a fa ammal arba'atu allati yulajimuha fa muhafazatu sholawati saha jelema anu ngarepkeun hayang salamet di jero kubur naha urang kudu salamet di jero kubur sebab salamet di jero kubur salamet di akhiratna cilaka di jero kubur leuwih cilaka di akhiratna gitu. Penting urang penting salat itu penting bukan yang penting salat mentak urang iraha urang ngenyak-ngenyak ngajaga kualitas salat urang dari tahun ke tahun urang kitu bae ai rajaban mah unggal tahun tara pernah absen rajaban unggal tahun tara absen bahkan dari tahun ke tahun lebih meriah lebih sukses tapi anger salat mah berjamaah eta nui
Itu. Hei. Hei. Nang ning nang. Nang ning nang. Mata kade. Orang cerdas dia akan pergi ke masjid sampai mati, bukan menunggu mati baru ke masjid. Engkau sholat berdiri di belakang imam itu lebih baik daripada engkau di depan imam. Paeh. Matak bener cekuwu cek lurah bieu jaga sholat tahun ieu urang nu tadi natara sholat 5 waktu teu kaduga sawaktu atuh sholat sesana engke disolatkeun ku batur. Alus ieu kuwu nu kieu mah pokona mah kuwu sing panjang umur. Mu komo lamun nyawer mah. Anjay. Haji. Ieu Pak Kuwu bager teh naon? Bager, Pak Babin. Babina Mas. Bager. Atuh moal ge jadi kuwu lamun henteu. Moal ge jadi lurah lamun henteu bager. Mana dipilih ge jadi lurah berarti bager. Engke we urang buktikeun lamun kuwu nyawer berarti lamun teu nyawer teu bogaeun teu boga dedengean. Kade yuk saat inilah kita mengevaluasi bener ieu salat urang dari tahun ke tahunnya peningkatan buktina urang salat tapi kelakuan urang angger bae. Cenah di dia tema nate meni hebat hedet membangun karakter muslim tangguh di era modern dengan mempererat ukhuwah Islamiyah. Garis bawahi mempererat ukhuwah Islamiyah di tengah naon gerusan era modern. Zaman saiki kita hidup di era disrupsi Pak Kuwu. Batu keji batu kabeh. Kita hidup di era disrupsi di mana serba digital. Betul? Ayeuna baheula mah urang erek nyuratan ka dulur, erek nyuratan ka anak, lila nepi sabulan kakarak nepi surat. Betul? Ayeuna mah teu kudu. Cukup halo. Nu deukeut jadi jauh, nu jauh jadi deket. Bahkan saking canggihna ayeuna ibu ayeuna mawad naon indit balanja ka pasar poho teu mawa dompet klik GoPay. Bahkan kamari ge abi palurah ngendong di hotel rek mayar cash teu ditarima teu usum. Naon sebabna harus bayar pakai kris. Ih ceuk aing mah teu mawa kris golok mah aya. Kris ayeuna mah hoyong barang tuang ece sangheuk indit ka kota hayang diantarkeun ka imah klik GoFood durug-dug dahareun arek indit ka kota motor dipake ku anak kabeh klik Gojek durug-dug ojek ka imah leres baheula mah urang ngingkig ka mana ka Parapatan neangan tukang ojek baheula mah naon urang nu neangan tukang ojek ayeuna mah henteu tinggal klik dararatang. Laras teu? Hayang indit, hayang barang dahar, eueuh teu boga duit, gua gorowokan. Di era modern ieu, era modernisasi, di era digitalisasi, di era disrupsi, ulah kagerus iman urang. Lamun nepi ka kagerus, maka nu cilaka lain urang wae, anak incu urang rek kumaha isukan. Maka titik nolna adalah yu urang kabehan ningali dina surah Al-Isra ayat kahiji minal masjid ilal masjid hayang salamet urang kabehan salembur minal masjid ilal masjid jika sawah jika sawah balik deui ka masjid reka kantor kudu ka mas
nu ka pasar ulah poho ka masjid nu keur tani wios teu repot anu tadi maka sawah menyaket ka masjid ek belak naon di masjid minal masjid ilal masjid artinya mimiti lurah tak hiji kasurupan makana titin ai keluar babacaan dituturkeun jurig nangka engke hiji garis bawahi ku urang bahwa kunaon urang kudu ngadawamkeun salat itu karena salat dinas ku Kanjeng Nabi nangtukeun amal urang di payuneun Allah. Ye Pak, nu salat ge nu salat teuing salamat teuing henteu. Aya nu salat. Eta nu sok ungked-ungkedan salat. Nu ngajaga salat 5 waktu ge teuing salamat teuing komo nu teu salat. Eta nu berjamaah ge nu berjamaah teuing nepi teuing henteu ka Allahna komo nu sorangan nah sebab ternyata salat kita itu dibawa setiap hari oleh malaikat hafadzah kemana menuju ke langit melalui langit pertama kedua ketiga sampai ketujuh dan setiap pintu punya standarisasi kode verifikasi na beda-beda mana langit kahiji lamun amal urang dibawa ke langit kahiji bong ku malaikat hafadoh amal saya esih mana Ciasem lihatlah kata malaikat hafadoh begitu indahnya amal ini ruhai seperti bintang kejora aya salat aya puasa di dinya aya maca Quran aya sedekah barang nepi ka pantol langit pertama jangan kau bawa amal seperti ini kepadaku kata malaikat penjaga langit pertama kenapa karena amal ini terkontaminasi oleh ghibah amal ini tercampur oleh bapak ibu lamun pernah ngisikan beas aya gabah ge dipiceun naonana gabah nah padahal kadahar ge moal modar eta gabah betul teu moal tapi keukeuh euceut teh hayang bersih tina gabah teh di tapian heula srek di tapian heula beres di tapian teh di teangan naonana gabah sieur beunyeur dan sebagainya batu kotoran bisi asup ka jero beuteung leres beres di naon beres di siaran beres di tapian diisikan meh naon bersih komo salat atuh hiji jelema salila ieu nu sok salat lamun masih keneh gibah tong ngarep-ngarep amal urang wusul ka Allah nepi ka Allah boro-boro nepi ka Allah dibawa ka langit kahiji teu mahieun lantaran mentok ditolak ku malaikat syarat hayang asup tembus ka langit kahiji kudu bersih tina gibah. Hei, urang Ciasem. Ingat-ingat sabaraha kali ngomongkeun RT? Ayo. Sabaraha kali teteh ngecebrak ngomongkeun RT? Deuleu awak RT nepi ka begang batur. Belas diaromongkeun. Heh, lintuh. Oh, mabok gadung meureun. Henteu kami mah tarang ngomongkeun RT, sabaraha kali ngomongkeun lurah. Aing mah teu ngarti eta lurah, buah pecak lurah teh nya. Aya kitu, maknya si Marni meunang BLT. Ari aing teu. Si Marni mah motor guablek. Aing boro-boro motor. Moh. Salaki gitu goblok aing. Ceuk saha eta ceuk si Nur. Aya si Nur aya. Menur mana Nur? Mana si Nur?
Caing si Nur lintuh di wae eta. Oh ngacabarak eta lurahnya aya eta sana lompatan si Nur lain. Ngarariung hareupeun imah bari ngomongkeun lurah barang lurah ngalewat mah hehe bapak bade ka mana pangaresa oh bade biasa bapak mah bade ngontrol mangga lajengkeun indit be lurahna ih atuh bersambung deui to be continue ngomongkeun di lurah di bae man lamun lurah neuleuh bibir eta awewe keur ngomongkeun lurah kawas kieu jigan teh ya. Awewe mah ulah komo lobaan duaan saheng awewe mah ih aing dua latihan lagi 2 minggu ieu lurah matak lamun tadi sawer ku lurah aing kabina-bina ieu mah aduh cek lurah sial puting ieu mah aing cenah. Alhamdulillahirabbil alamin. Lurah sing panjang umur lurahnya. Geus teuing budak lurah masa paeh-paehna bae kajeun. Geus teuing engke geus teuing baturna paraeh nya engke tinggal mehna bae sorangan. Tapi pangarsa ikhlasnya. Ikhlas mah tambahan deui atuh. Haji hampura apa hajinya? Lain kuna naon haji pan ieu jamaah lolobana ibu-ibu. Lamun bapak-bapak mah abdi moal gendeng kawas kieu. Soalna ieu bapak-bapak mah mode serius. Mode taklim ari bapak-bapak mah tara resep heureuy. Ari mak kieu mah paur. Pan engke nganyalahkeun lamun teu rame kanu ngondang. Saha nu ngondangna? Haji. Cenah. Geus tahun hareup ulah kasih eta nitahna. Ai kitu teu rame. Gitu. Kita kampur hajinya gitu lantaran ibu-ibu di mana-mana ge nya lamun tablik sifatna kieu lain taklim rutinan lain lamun tablik gitu teu rame atuh enggeus gitu di mana-mana ibu-ibu mah gitu mehna capek ieu meureun di imah capek stres matak ubarna teh di dieu dina tablik gitu matak lamun mau balik teu rame atuh enggeus beak panitia isuk dicecer gitu urusan ngarti mah nomor 17 nu penting rame di mana ceu penting ceu ngaji batur mah di mana ngaji hareupeun tukang jagal iya tukang jagalna ka mana ieu aya atuh mah nya nu boga imah teu nyawer aing bo kumaha cenah cek mau balik pokona mah kitu we ulah nepi ka kitu tah hiji rek kiih meureun tah jelema. Jalan, bere jalan boro. Boro coba bisa keluar kawer. Boro. Ya Allah, mudah-mudahan dikunci. Gas. Hiji, hayang salamat salatna cek. Hoyong ka bawah salatna hoyong. Lamun hoyong dugi ka Allah. Lain teu mampu Allah ningali salat urang ngan Allah keur mere pelajaran ka urang bahwasana eta batu kasurupan gitu. Lain teu bisaeun Allah ningali salat urang, tapi Allah mere pelajaran ka urang. Hei, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah nyiptakeun maut jeung hirup teh sebagai ujian ka urang kabehan. Mana di antara urang nu alus amalna. Matak dibawa amal urang ku Allah, ku malaikat ka langit. Nepi ka langit, beng amal saya amal esih tadi ge lain. Esih mana? Ciasem pancan Agus dongeng nage.
Oh kumaha cek malaikat tong dibawa ka dieu kamanakeun tampilingkeun kana beungeutna gebugeun kana tonggongna nah ieu amal kakotoran kacampuran ku gibah Allah marentahkeun ka kami semenjak langit diadegeun kami diparentah supaya nyortir memfilter memilih amal yang bersih dari gibah teh ngomongkeun kagorengan dulur ngomongkeun kagorengan batur moal tercipta mempererat ukhuwah Islamiyah lamun di dieu aya keneh budaya gibah. Oh. Hei. Sok pakuut teu percaya mangke ngingkik ti dieu mulang pengajian ka imahna masing-masing. Hok bari ngingkik ngomongkeun aing eta geura sok. Mata kanu sok gibah, aya di dieu sok ngomongkeun mitoha aya. Bedil. Tuh man. Ulah mitohana mah cekek. Nu paling lucu naon Pak? Anakna beurang peuting dipagahan ku ustad. Iqra tamat, Quran bisa maca, ari indung bapana ngomongkeun ustad. Aya nu kitu. Cekek. Stop gibah, jangan sampai amal kita rusak gara-gara perbuatan sehingga amal kita tidak mampu mi'raj ke langit. Pertama, as-salatu mi'rajul mukminin. Mi'rajkeun salat urang kumaha carana bersihan tina gibah sakumaha beas bersih tina gabah. Kama qala Priti Sinta wa Samir. Nusok gibah esih jeung si Uli ngomongkeun si Wati esa lembur padahal komomon kabatur hayu geura areling sing beunang digeuing ulah sok ngabeleuwing samemeh digeuing nusok gibah nusok gibah nusok gibah ulah gibah. Nusok gibah ulah gibah sebab ari dosa teh aya dua aya hakullah aya hak adami eta gibah kaasupna kana hak adami lamun rek tobat memeh tobat ka Allah pentah heula hampurana ka jalma nu sok diomongkeun sok era tuh era Pak RT naon ya kumahanya ngomongna udah era atuh leres teh culunung ke masjid Pak DKM hapunten ieu mah Pak DKM naon maneh ka dieu rek minta hampura aya hampura naon kitu sok ngomongkeun DKM
iraha ngomongkeun ari teu meunang fitrah ya hiji beresan tak urang sehingga ku ngajaga gibah ge urang henteu silih omongkeun ukhuwah terjalin insya Allah. Dua dibawa deui amal jalma teh beng ka langit ka hiji amal saya ieu teh amalna tukang jagal urang mana Ciasem begitu dibawa ka langit ka hiji beng tembus salamat lantaran tukang jagal tara ngomongkeun batur ari keur molor mah emang aya nu molor ngecebrek ngomongkeun batur aya salamat lantaran tara ngomongkeun ngan dibawa ka langit kadua mentok kunaon sebab eta tukang jagal salatna puasana zakatna hajina umrohna mengharapkan balasan dunia lain teu meunang urang eta di dunia ngan ulah nepi ka macet dina hate dunia mah ukur nepi ka dieu ti dieu mah kunaon hanya untuk Allah dakara saku urang nyangket kana hate sumpah burang peuting mikiran dunia al huznu fil umuri dunya urang naon sedih mikiran dunia soro mudliman fil qalbi urang sedih mikiran dunia maka eta kasedih gara-gara urang mikiran dunia bakal moekan kana hate beda jeung urang sedih mikiran akhirat soro munawwiron lil qalbi lamun urang sedih mikiran akhirat nalungtik salat urang bener tah henteu beres tah henteu akhlak urang beres tah henteu bener tah henteu sapoe ieu urangnya di awal tahun ieu bener tah naon ieu urang kalakuan urang tah eta bakal nyaangan hate itu batak nu kadua lamun hayang tembus di langit kadua ulah aya naon hubud dunya barakayani urang mah keur salat ge kanjat neangan jarum pentolnya keur salat neangan jarum pentol gitu saking urang naonna eta saking urang cintana kana dunia loba jalma keur salat teh ngan ukur nyuparkeun kewajiban buktina sabar eueuh sabaran dina salatna eueuh katenangan dina salatna nepi ka poho rakaatna ciri salat urang ruksak ciri salat urang ruksak teh hiji leungit kasabaran salatna henteu sabar buktina Pak buktina babacaan raktek teu puguh waqaf teu puguh wasol Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah meuli meser atawa mikum paket erek dibatalkeun keur salat teu dibatalkeun gogorowokan tukang paket akhirna daek teu daek eta urang Allahu akbar kabiro kakarake maca doa iftitah hayuh we tudat tidit tukang paket teh meureun pedah sieun teu kadengieun tidit inna sholati wa susuki wa yamaha titit baca dari tuluy salat bismillahirrahmanirrahim waladhdallin abud Allah subla sami Allah subla Allah pir Allah subla Allah ahad Allah eueuh katenangan hiji leungit kasabaran dua leungit katenangan buktina keur ruku keur sujud i'tidal ninggalkeun tumanina sehingga urang salat teh lain urang ngarep-ngarep syukuran ka Allah ngarep-ngarep salat urang ditarima urang mah salat teh buru-buru ngarep-ngarep hayang tereh anggeus hayang buru-buru ngahanca deui nu gawe ngahanca gawe deui nu dagang ngahanca dagang deui nu ngantor ngahanca ngantor deui nu udud ngahanca udud deui udud dulu laras tong dipareuman Pak Kuwu rokona geus beak aduh aing urang mah kitu salatnya hayang buru-buru anggeus laras teh
Nu katilu paling parah nepi ka poho rakaat keur salat poho ka Allah komo di luar salat hirup urang mah. Eta balas ku leungit sabar leungit katenangan nepi ku urang poho urang teh keur salat buktina rakaat nepi ka poho atuh rek ruku teh rakaat katilu Allah budak tilu opat Aisyah salat naon angkog-angkogan kitu untung we aya sujud sahwi kajadi salamet salat urang teh dipaok ku setan tah eta di antarana matak meme salat teh ceuk mun hayang ngopi heula bisi poho mikiran mending keur ngopi ingat salat daripada salat ingat mending keur dahar ingat salat daripada keur salat ingat dahar aing boga balad boro-boro keur nyari keur molor ge mikiran dahar bae sih eta mah keur molor aneh pikiranna cak aing teh ngandahar naon teh budak dicebuka ke kurang bisi aya butuh cak-cak tanaon urang mah kitu nya eueuh horeng teh baru keur gundam ngimpi dahar meureun kitu bo tilu salat urang dibawa deui eta ka mana ka langit bawa ka langit ka hiji tembus tara gibah kadua tembus tara ngomong dara naon henteu hubud dunia nganu katilu begitu nepi ka langit katilu ditolak kunaon sebab salatna kacampuran ku takabur teh naon sombong teh cek urang Ciasem mah gede hulu ulah sok gede hulu teh bisa asup helm tanyakeun ka Bina Mas tuh lamun jelema teu asup helm ditilang kumaha kitu paingan Bina Mas lieureun ngahareupan ibu-ibu mah geus masalah merek kedawang wae polisi curhat poe kamari hai bantuan atuh aya polisi curhat poe kamari nilang wati jeung cemai hai sok ibu bagian ayah nah rek moal buru sok buru sok aya polisi curhat poe kamari nilang wati jeung cemai eke ditilang ku sababaduanana henteu marake helm bari majar sen ka kiri tapi belok ka kanan polisi curhat ento eta mah teu make nyanyahoanan ulah sok gede hul jelema bisa takabur ujub gara-gara kunaon bisa ujub hiji bertambah ilmu dua bertambah harta tilu jabatan opat garis keturunan gara-gara ilmu sombong bisa sombong gitu ngan meureun anu boga ilmu sombongna moal kanu bodoh kanu boga ilmu deui gitu boh kasahandapeun gitu leres teh aya deui gara-gara harta mentang-mentang beunghar sombong ka jelema leutik ngakayak wae atawa ka jelema leutik nyapirakeun wae kade sa beunghar-beungharna urang Ciasem urang BBC naon BBC teh ulah bari nyorongot ngomongna tuh sabeunghar-beungharna urang babakan Cikao kampung Ciasem mobil gablog motor ngabuadeg angger taraje teu gablog nginjom kanu teu gablog mobil nginjomna teh heueuh ngarah gampang ngarah dangan nyapirakeun mang coba nginjem taraje coba nu teu boga mobil ukur gablog taraje Assalamualaikum bo nu katilu gara-gara jabatan boga jabatan sombong alamat salat moal ditarima sombong itu definisi khususna atau
makna khususna dia ingkar kepada perintah Allah. Lain dipakai taat kalah dipakai eta. Nu kaopat sombong gara-gara garis keturunan, mentang-mentang turunan ningrat darah biru, aya deui kamari mah turunan nabi, sombong. Hargaan atuh aing kieu ge darah biru turunan ningrat. Mentang-mentang darah biru sombong. Tuh darah tinggi itu sombong. Mentak selama orang sombong ditolak di langit katilu, ujub ditolak di langit kaopat, langit kalima kudu bersih tina hasud. Hasud teh ngewa benci kepada orang yang mendapatkan nikmat dari Allah. Hayang nama pindah ka manehna, lamun aya jelema hasud sarua jeung eta jelema hewa benci kanu mere rezeki saha ka Allah nyalutak eta urang kitu mah. Naudzubillah. Pak Bu, minimal tetangga kabeli mobil milu tumpak sok bareng. Tetangga kabeli mobil, tetangga kabeli motor, tetangga kawin deui ek milu tumpak kakak. Ulah sok hasud, lamun jelema hasud ruksak agamana. Nu kagenep telenges teu boga rahmah, teu boga kasih sayang. Teu boga naon cenah? Teu boga kasih sayang ka sesama umat Kanjeng Nabi. Tong ngaku cinta Nabi lamun urang ka sesama umat Kanjeng Nabi wae goreng hate. Kilang kitu sarua urang Purwakarta na, sarua urang BBC na, sarua urang Ciasem na. Aneh aya tetangga jeung tetangga parasea. Aneh aya dulur jeung dulur parasea. Aya gitu. Bijaan. Bahkan nu leuwih telenges naon eta budak teu salat teu ngaji adi arantep bebongan kena-kena lain anak bapa lain anak ibu. Di mana amar ma'ruf nahi mungkar ditinggalkeun dagoan ke bencana nyampeurkeun. Kayak deui di mana amar ma'ruf nahi mungkar ditaringgalkeun ge dagoan bencana bakal datang ka lembur urang. Beh dieuna bencana alam, beh dituna bencana mental. Anak-anak urang eueuh teu boga karakter. Kalaka serab ku budaya batur. Serab ku budaya batur. Pakaian geus teu masinikeun syariat. Nu penting pantes ceuk manehna mengikut tren. Atuh tungtungna make tiungna dibeungkeut, bari bajona merecet, atuh pingping kawas leupet hayang katingali. Sholatullah salamullah ala toha, sholatullah salamullah ala yasin. Geus loba-loba teuing atuh. Ka mana ceu? Senam. Dulu pakaian senam. Paingan lurah poe Jumat teu balik-balik. Horeng loba apem di dinya. Kumaha sebab make tiung dipurintil, bari bajona nu nyetil, calanana model pensil hayang katingali. Sholatullah salamullah ala toha, sholatullah ala yasin. Yuk kinten cicing ibu-ibu menjedog, cing ibu-ibu menjedog, kinten pangarsa palurah mending dilempengkeun mending disegogeun. Cicing tong pipiluan ieu mah urusan aing jeung palurah. Pangarsa manawi bade dilempengin atau disengsolin? Lempengin. Oke kalau begitu tanggung jawab palurah, tanggung jawab. Cungar cengir puguh paur. Boro-boro kadeuleu diomongkeun ge picarekeun piomongeun matak yeuh awewe ulah nepi ka salat mah salat tapi teteh telenges gara-gara teteh
barang pake telenges teu boga kanyaah ka kaum lalaki loba nu ruksak otakna loba nu ruksak imanna heueuh neuleuna masa kedeung ngan eta ngutrek dina jero otak datang ka imah neuleu nu pamajikanna geuneuk atuh Bo ibu coba dong berpakaian itu yang indah. Indah itu menurut agama, bukan menurut tren, bukan menurut mata, tapi menurut syariat. Lamun cek syariat cek agama indah kabeh karaksa. Ibu salamet, lalaki salamet, generasi salamet. Tapi lamun ibu nuturkeun hawa nafsu, nuturkeun tren, loba nu cilaka. Atuh mah nya pakuwa ka kantor kudu bari peureuh mawa motor. Hayang nabrak batur. Laras kitu. Atuh nya ieu. Pelebah anak ece sok gara-gara teu didasaran agama eueuh ka isin, eueuh ka sieun ka Allah nya. Nepi ka eueuh ka isin-isina atuh barang pake nepi sakieu. Coba eta model pakuwu mendakan awewe make pakaian sakieu nya isin lain hayang balik isin kami lalaki balik isin naon sebabna atuh heueuh nyaho di nu rehe mah teh nyaho atuh naik angkot pakuwu pas wok teh naon sakieu astagfirullahaladzim kitu keun ku seger-seger teuing ieu atuh aing boga beuheung ieu Neng, punten rok muka. Aduh, maaf Ustad, cari angin. Sia, cari angin. Aing asup angin. Bunta cenah Ustad, ya ieu mah cenah tuntutan gawe. Ai kitu, abi mah cenah SPG. Oh, neng tutupan. Aing iman mah kuat, insyaallah. Ngan si Imin aing ieu. Oh, rek utah uger do aing budak. Ngayug aing hulu handap hulu luhur. Iya gitu lalaki mah pan babari lalaki mah baper lalaki lamun hayang tereh nangtung tapi lamun enggeus be ciciduh koyoyot be molor deui lalaki mah atuh lalaki mah kitu lalaki mah licik sare sorangan hudang duaan lalaki emang nabi kang sayang-hayang ge bikang cenah hayang moal daekeun ngajak miheulaan ka salaki moal meusing nya ge geus empot-empotan moal pakuwu moal lantaran ka isina gede awewe mah gitu di teh cenah ku salaki heis budak sare enggas atuh mumpung hayu sare naon atuh geus lila naon api-api ti nyaho padahal mah nyahoan mehna ge cenah usum tiris kieu meureun meujeuhna murah kacang kabosen cenah laki-laki siang malam banting tulang dibanting-bantingkeun melaan kacang melaan matak lalaki saminggu teu mageh kacang setruk setruk tapi lamun lalaki loba teh ngadahar kacang mencret matak aya lalaki terekeun ka masjid aya lalaki terekeun ka majelis taklim buah-buah karacunan kacang bo ulah telenges kade ulah telenges sing karunya sing boga roh mah komo urang hirup di era naon modern orang bebas berpendapat palurah anu dina komen eta setiap komen eueuh nu ngahijikeun hate silaturahmi eueuh kabeh ge saujratna sangeunahna nimbulkeun nama naon perpecahan sok puguh-puguh aya berita tabrakan der teh hiji komen gara-gara Jokowi cenah cak aing ti iraha Jokowi jadi tukang parkir tuh maju cuk bae handapna berita keur meritakeun mobil tabrakan nu komen tangkap Anies kurang bijaksana nama urang zaman ayeuna loba pipaseaeun
Leres teh. Itu karena kualitas ukhuwah Islamiyah menurun, Pak. Maka untuk membangun kembali supaya sinergi antara hubungan orang ukhuwah Islamiyah, bangunlah dari rumah kita, minal masjid ilal masjid. Semakin kita inten berjamaah atau istiqomah berjamaah, maka semakin sering kita bertemu dengan saudara-saudara kita. Unggal balik sholat, sasalaman, lila-lila dosa di antara keduanya gugur dan hati di antara keduanya semakin dekat. Kalau orang sudah dekat, maka hati akan terpaut. Tekudu ngobrol, tekudu ngomong, ukur angguk ngerti. Kenapa? Karena hati dari kita dan dia itu adalah tersambung, terkoneksi. Tapi lamun orang jarang panggih, boro-boro deket jelemana, boro-boro deket hate, mesing deket ke jelemana, moal ngarti. Mun udud sorangan bae, kos nyebut keris, plentung. Nawaran henteu. Ai kanu batur beuki. Beak cenah urang hiji deui, bilih priogi asbak cenah. Nawaran asbak ka batur, pugur minta rokok deui. Ai. Bo. Ulah telengas. Nu leuwih telengas teh Pak kieu bapak boga anak teu diwurukan Al-Qur'an. Leuwih telengas eta teh. Sakaya deui, nu leuwih telengas mah bapak boga anak teu diwurukan Al-Qur'an. Sedengkeun ceuk Kanjeng Nabi, man razaqahullahu waladan walam ya'lamul Qur'an illa kana kullu dzambin ya'maluhul walad ala abihi. Saha jelema boga anak teu diwurukan Al-Qur'an, teu dibere pemahaman tentang Al-Qur'an, maka setiap dosa nu dilakukeun ku anak bakal ditanggung ku bapakna. Sakaya deui, bapak boga anak, teteh boga anak, teu diwurukan kana Al-Qur'an. Maka setiap dosa nu dilakukeun ku anak bakal ditanggung ku bapakna. Bayangkeun teh. Eta salaki teteh nya capeun di dunia, nya papanasan, nya kahujanan. Ya Allah ya Rabbi, isukan di akhirat kudu papanasan deui gara-gara anak. La ilaha illallah. Are kumaha ta urang geus kitu tah? Mata kade anak urang wurukan. Ai si eta teh cager-cagernya. Asana haji eta moal cager di ruqyah. Kudu di rukmini si eta mah. Aneh aing batur mah nu sari aya tengah kai bae. Coba sembur ku haji coba. Coba rada di ciduhan saeutik. Bila perlu rada lekoh saeutik kokohek saeutik. Ih teteh boga anak menang hece capek ngurus 3 leutik. La ilaha illallah. 9 bulan dan melahirkan. Tuh 9 bulan ibu melahirkan. 9 bulan ibu mengandungnya. Oh saya mah atoh aing salah teh. Jigana ti tadi di dagoan salah nada heueuh. Tah ieu tipe-tipe jelema nu getek neuleuk kasalahan batur teh ieu. Laju buru-buru hayang ngajual kasalahan batur. Ih bedil geura. 9 bulan ibu mengandung, betul? Beres mengandung dan menyusui melahirkan eta Pak pamajikan urang keur ngalahirkeun deuleu ku bapak mentak ulah jajagoan ulah sok gagalak pamajikan ai nyeng celek beuki ai pengertian ka pamajikan eueuh perhatikeun geura pamajikan rek teu turun mesin kumaha batur ai asup sagede imin keluar sagede umun heuy tingali temajikan orang pengorbananana luar biasa. 9 bulan mereka mengandung, melahirkan nyawa taruhanana. Beres ngelahirkan 2 tahun menyusui anak kita Pak. Betul? Kenapa kita harus menghargai istri kita Pak? Karena dialah yang melahirkan anak kita. Dialah yang telah menyusui anak kita. Bahkan kita ge sok milu nyusu di dinya nyeng celek. Ai. Paingan budak embungun beleh kenca menaon bau garpit. Embung cek budak, paingan eta budak ceurik bae dibere kenca mah. Cek budak, yo. Horeng bau garpit setor.
teu ngarti. Heeh. Kunaon bulurah cager henteu. Bo. Kade. Matak ulah telengas, Bo. Ulah naon Bo? Ulah telengas bisi urang kaasup kolot nu telengas. Nu kumaha? Urang ngantep ka anak salatna nya wuduna teu beres. Sok iraha urang ngenyak-ngenyak ngadidik anak ditalingahkeun salat anak ku urang ti miti awal nepi ka akhir seperti urang nganterkeun budak ka sakola. Teu cara ge ka sakola teteh mah. Dialanturkeun unggal isuk barang-bang kana motor. Ka mana Reni? Ieu nganterkeun si Fuad ka PAUD. Wah, di dagoan nepi ka beres jam 10 kakarak baralik deuleu eta. Iraha teteh nganterkeun budak ka masjid. Nepi ka beres salatna. Iraha teteh nganterkeun budak ka madrasah, nepi ka beres ngajina. Ai. Coba, eta we ngahudangkeun budak, kumaha teteh bahasana? Jang geura hudang sakola kaberangan atawa geura hudang subuh kaberangan? Nang ning nang. Nang ning nang. Jang neng hudang. Boro bisi sakola kaberangan. Salah kitu teh ceuk. Hudang bisi subuh kabe. Lamun subuh teu kaberangan sakola ge moal kaberangan. Jak kula mah inget keneh kula mah baheula eta nya unggal isuk ku indung ge gembring teu hudang aing mah pananggung ditotog-totogkeun eta kana beuheung. Pananggung paragi nanggung cai totog-totogkeun kana beuheung. Naon ame hudang? Diharudangkeun anak teh geura hudang subuh-subuh. Jadi naon sia? Jadi hileud kasur tah. Hileud kasur cenah bahasana. Hudang boro. Beres subuh terek molor deui dicarekan ku indung. Kunaon? Ulah molor deui. Ih sia. Isin ku kotok cenah kitu. Isin ku kotok sia dipacok kotok sia milik dia. Oh. Arek molor teh hese ceuk. Atuh pan di Banten mah hese. Ece neangan ieu, neangan mie ayam moal aya di Banten. Agi mie kotok. Mata kampura apa kubunya gitu. Nah cenah urang Ciamis ngomongna kitu. Ih, ya klarifikasi. Konfirmasi ya abdi ya. Ari linggih mah leres di Ciamis abdi teh. Ngan kelahiran mah asal mah ti Serang Banten. Tepatna daerah wisata Pantai Anyer. Jadinya ya kacaringin mah haji sajam haji gitu. Kacaringin mah. Atau napi ka Padarincang sajam kadinya. Mantak bisi bahasa aslina keluarnya kawas bieu hampura gitu. Cenah ayeuna cicing di Ciamis sebab katalian ku kebon kacang eta mah. Nya model haji pan katalian di dieu gitu. Bo bejakeun ka anak. Ih, urang hudang subuh. Tos subuh didik anak teh keterampilan anu menunjang kana keberlangsungan hirupna. Contoh sanajan budak lalaki papatahan gegero, papatahan ngejo, cenah boga pamajikan moal ngandelkeun wae pamajikan. Sumawona anak awewe geus sakola SMP teu bisa goreng endog-endog acan. Atuh maknya goreng endog make helm. Cenah goreng endog rek balap kumaha? Salawe mah 25 mobil sedan cetna hejo awewe zaman ayeuna pintor dangdan teu bisa ngejo. Salatullah salamullah ala toha. Beger naon baleg saeutik geus gegeliseun we hantem gegeliseun. Oh, ditah mantuan indung bapak ka sawah diajak naon ngagebot. Kumaha? Hayu milu jeung emak, kumaha ngajawabna? Marera rera rera rerang. Marera rera rera rerang. Embung. Oh,
disampur be ku baturana ini ulin yuk OTW langsung jingkrak naik motor wow banget kegeliseun ai banget Korea ai cokor Afrika naudzu tak sing waspada maksudna kumaha cek Allah ogenan wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan di'afan khafu alaihim urang sebagai kolot kudu hariwang kudu waspada naon sebabna sepeninggal urang ninggalkeun anak anu lemah intelektualna bodoh teu boga ilmu lemah naonana spiritualna lemah imanna emosionalna lemah non spiritualna lemah teu boga iman lemah imanna sehingga orientasi hirup anak urang poho ke akhirat akhirna nu dibangun kebahagiaan dunia wungkul sedangkan sehebat apapun kita memperjuangkan dan membangun masa depan dunia kita kalau kata Allah pulang kamu hancur rencana urang kullu nafsin dha'iqatul maut setiap makhluk nu bernyawa bakal maut kumaha eta geus kitu tinggal nalangsa urang sugan marek panjang umur hirup teh barang sadar horeng geus dikubur nempo teh pedah nempo saha anak naringgalkeun pamajikan la arindit batur balad tukang ruang riung tukang adu bako baralik rek kamarana rek indit numpang teu bisa sebab urang geus beda alam horeng keur cicing di alam kubur mantak Pak Bu sing hariwang memeh datang hiji mangsa anu megatkeun nikmat dunia ka urang lain masalah nikmat dunia na ieu nu disebut nikmat dunia nu hakikat mah adalah urang di dunia bisa salat sebab di jero kubur mah eueuh salat deui salatlah selagi hidup karena setelah mati tidak ada salat lagi dengan salat kita bisa mempersiapkan membangun kebahagiaan akhirat kita geus maot mah salat deui matak hayu mumpung hari rup jaga opat perkara supaya urang kabehan salamat dunia rawuh akhirat hiji dawam salat eta nu mantak nangtukeun amal urang ditarima nu kadua dawam sodaqah naon Bu sodaqah bahwa sodaqah eta mareuman bebendon Allah bisa jadi jelema nu tadina teu beuki salat sodaqah manehna Allah mareuman bendukna maka digeserkeun ku Allah akhlakna hatena jadi ahli salat amin jelema tara salat jelema tara ngaji embung tadina teh ka masjid teh embung ka majelis taklim teh embungeun bahkan lamun aya ngadenge teh hoream tapi gara-gara sedekah Allah mareuman bendukna Allah mareuman naonana godobna maka hate urang digilekeun ku Allah naon nu hese ceuk Allah ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinika wa ala subhanaka inni kuntu minal naon nu hese ceuk Allah mah gara-gara sedekah urang eta nu tadina urang bakal picilakaeun tah diangkat dijahit ku Allah naon sebabna sebab Allah bungaheun kacida ka makhluk nu daek sedekah nah sebab sedekah mah esensi na teh adalah ngabubungah sesama umat Kanjeng Nabi teh hiji sholawat dua sedekah eta amalan anu tereh ditarima ku Allah sanajan teteh ngaharapkeun dunia deui dina sedekah gitu teteh sedekah ka batur ngarap-ngarap digantian ditarima ku Allah lantaran naon Allah bungaheun ka jelema anu ngabubungah nu sejen buktina buktikeun ku nyalira masing-masing sok mata kade ulah ngarap-ngarap we pamere batur toma ngaranna tapi urang mere bisa mere naon ka batur ulah ngarap-ngarap we pamere pamarentah urang bisa naon ka pamarentah nyumbang naon urang ku ngajaga lingkungan ku micen runtah kana tempatna ta eta urang geus nyumbang ka pamarentah ieu mah nyocok runtah sisi jalan barau aya geus datang banjir nyalakeun rek nyalakeun saha coba aya geus mah bencana menimpa sararea kumaha sih pamarentah teh telat-telat teuing aya nu nyieun saha atuh maka
cara orang nyumbang ka pamarentah dengan membangun negara ini hiji umari buyuti, nu kadua al mutahabbina fiyya, nu katilu al mustaghfirina bil ashar. Sepanjang di lembur ieu aya masjid dimakmurkeun, masyarakatna saling menyayangi karena Allah, nu katiluna aya keneh jelema nu daek tobat di waktu peuting, Allah moal ngalungsurkeun bencana ka lembur urang. Sebab cek Allah dina hadis kudsina, inni la ahimmu bi ahlil ardi adaban, inni la ahimmu bi ahlil ardi adaban, fa idza nadartu ila umari buyuti wa ilal mutahabbina fiyya wa ilal mustaghfirina bil ashar sarraftu dzalika anhum. Kadang-kadang aku muak, kata Allah, melihat penduduk bumi ini. Kadang-kadang aku muak, benci melihat kelakuan penduduk bumi ini. Mana hiji eta nusok naon ngasingkeun masjid. Wa masjidun fi nadi qaumin la yusalla fih, masjid dibangun dibina di lingkungan jalma-jalma anu tara berjamaah. Pek asingkeun masjid teu kudu diparake ngan poma, inget lamun datang bencana tong nyalakeun sasaha. Ieu aing nyarekan saha sabenerna ieu. Pak hiji makmurkeun masjid, nu kadua jalema tatangga jeung tatangga silih pikanya teu neuleuh beunghar miskina, teu neuleuh seeta pejabat rakyatna, teu neuleuh seeta gagah henteuna boga jasa henteuna, tapi nu dideuleu sarua makhluk Allah. Eta kumaha cara urang ngajenan ka jelema? Oh, si eta teh saluhureun urang, berarti umurna leuwih kolot tibatan urang. Bimakna kulantaran si eta leuwih kolot tibatan urang, berarti si eta mah taatna leuwih ti heula, pahalana ganjaran ibadahna leuwih loba tibatan urang. Da urang mah ngora keneh. Tidinya urang ngajen ka jelema nu kolot sanajan bodoh eta jelema. Kumaha nu kolot ngahargaan nu ngora? Si eta mah da ngora keneh hirupna. Berarti hirupna ge kakarak, berarti dosana leuwih saeutik tibatan aing. Maka tidinya urang ngahargaan ka nu ngora. Kumaha urang ngahormat ka nu beunghar? Si eta mah beunghar, loba hartana, meureun loba sedekahna, loba kanyaahna. Tutulungna ka umat Kanjeng Nabi meureun loba. Atuh aing kudu ngahormat ka nu beunghar. Pedah naon? Si eta teh sok sedekah, kakak hormat ka nu beunghar ku sedekahna alus, eta cahaya iman. Lamun kakak hormat takdim ka nu beunghar neuleuh hartana, boncorot mata nu kitu ngaranna. Ruksak iman kakak berarti. Naon sebabna? Engkau mengagungkan orang kaya karena kekayaan. Ruksak iman orang. Tapi kakak hormat kanu beunghar peda si eta sok nulungan agama Allah, sahaya iman. Kumaha nu beunghar ngahargaan nu miskin? Si eta mah miskin, hartana kurang ti aing, berarti si eta hirupna leuwih sabar qanaah tibatan aing. Jeung engke meureun hisabana ge leuwih ringan ti aing, maka didinya mahena ngajenan kanu miskin. Meureun nu miskin mah puasana loba. Di aing aya geuning nu miskin borangna sekali di dahar. Lebih ka bancet-bancet di dahar. Bo. Lamun aya jalma saling menyayangi karena Allah, al mutahabbina fiyya. Nu katilu wa ilal mustaghfirina bil ashar. Allah moal ngalungsurkeun bencana lamun di lembur ieu aya keneh jelema anu sok tobat di waktu peuting. Matak ragap tadada urang masing-masing. Sok tara urang tobat di waktu peuting. Tapi lembur urang karasa aman, ragap. Boro-boro tobat urang mah. Ditempo pamajikan. Salaki. Anak mitoha sarua ngan huntuan apem. Aman pak hirup di dia aman? Bencana datang teu aya. Bencana aya? Puting beliung, banjir, gempa bumi teu aya. Banjir bandang teu aya. Berarti alhamdulillah
Alhamdulillah teh lain urang berarti naon menari-nari di atas luka orang lain, berarti aya nu ngajaga ngarawatan lembur. Mana nu tilu tadi, hiji nusok ngamakmurkeun masjid, dua nusok saling menyayangi karena Allah, tilu nu sok tobat di waktu penting. Urang mah molor si eta mah ceurik balilihan nyeung ceurikan dosa urang kabeh salembur. Eta tinggal ragap dada masing-masing, tinggal ragap dada urang masing-masing. Kalau memang merasa nyaman aman di dieu, ragap masing-masing dadana. Urang termasuk tukang ngamakmurkeun masjid lain. Lamun lain berarti urang geus numpang hirup. Lamun kakak lain jalma nu sok ngamakmurkeun masjid, berarti kakak numpang hirup nu sok ngamakmurkeun masjid. Mana aki-aki? Ai gagabah. Mentak budak ngora dengein. Masjid lain markas aki-aki. Masjid lain markas aki-aki. Jaga ulah nganakeun aki-aki. Allah cinta melihat orang tua istiqomah pergi ke masjid, tapi ingat Allah lebih cinta melihat anak muda pergi ke masjid. Allah benci melihat anak muda maksiat, tapi Allah lebih benci melihat orang tua maksiat. Wis geus cetuk tuur leklok mantep amat sila wae gapleh we hayu. Kade geus kolot mah lain paragi di mana, ai geus kolot mah umur geus ka mana 40 tahun ka ditu. Geus lain tempatna di pos ronda atuh. Itikaf teh di masjid. Geus kolot 50 tahun itikaf di pos ronda keneh wae. Lain ulah ngaronda maksudna Pak. Maksudna lain ulah ka pos kamling lain. Kade. Da ari pos kamling mah eta mah ngaronda mah kewajiban pan. Ngan di dirinya Bapak bisa maca situasi. Gitu. Kartos. Bimakna maknana sing bisa ngamanfaatkeun umur, sing bisa ngamanfaatkeun nah fakullu nafsin min anfasika jauharun. Setiap napas nu aya dina diri urang itu lebih berharga daripada permata. Leungit hiji ge eta permata miliaran hargana. Tapi sanajan permata miliaran hargana dibanding napas urang sarenghap, nanaonan eta permata. Bimakna hartina mahal keneh napas urang nu sarenghap. Kunaon melotot ka aing? Itu. Maka sanajan urang Pak teu boga mobil, urang teu boga rumah mewah, urang teu boga tabungan miliaran, tapi urang boga napas nu bisa ngabangun, nu bisa merencanakan kenikmatan kebahagiaan anu abadi melalui naon? Ittaqullaha haqqa tuqatih. Pan Sayyidina Luqman Al-Hakim pernah wasiat kalau jadi anakna. Ya bunayya innad dunya, sesungguhnya dunia. Hei anakku, ingatlah. Innad dunya, sesungguhnya dunia bahrun amikun, itu adalah lautan yang dalam. Qad gharriqa fihi nasu kasirun. Sungguh telah nyata banyak orang yang celaka, kebanyakan manusia celaka di dalamnya. Faltakun safinatuka, maka anjeun kudu bukti boga perahu. Fiha dina eta dunia naon? Taqwallahi, anjeun takwa ka Allah. Pak, pernah Bapak mere nasihat ke anak itu? Pek anjeun hirup di mana? Pek anjeun gawe di mana? Tapi ingat bawa parahu anjeun. Mana? Takwa ka Allah. Wasyirauha jeung layarna at-tawakkula 'ala Allah, tawakal anjeun ka Allah. Wa ma adzunnuka jeung kuring teu yakin. Cek Luqman Al-Hakim,
kuring teu yakin anjeun bakal salamet. Pak sing boga kahariwang anak nu digedekeun ku urang, diasuh dibiayaan ku urang, ulah nepi ka jadi musuh urang di akhirat. Naudzu matak bijakeun ka anak. Jig indit ka mana wae ulah poho salat. 2 boga milik merek maweh kanut naon teu mampu, utamana kakolot. Ih boro-boro ka batur kakolot koret. Ih sakali deui boro-boro ka batur kakolot padahal urang bisa hirup sakieu ladang saha menang jerih payah kolot. Maaf jika kita punya kedudukan hari ini, punya kehormatan hari ini, punya kemuliaan hari ini dipakai sarende ku batur, itu bukan karena kepintaran kita, bukan karena ilmu kita, tapi itu karena barokah doa dari orang tua dan guru-guru kita. Maka ayat 3 jelema nu dianggap kolot ku urang. Hiji kolot nu ngalahirkeun urang ke alam dunia. 2 kolot anu ngawinkeun anakna ka urang. 3 kolot anu ngalahirkeun urang tina alam kabodohan kana kanyaho. Saha guru urang etalah jelema-jelema anu ku urang kedah diajenan, dihormati, dimuliakeun. Ulah nepi ka urang hayang ngajenan, hayang ngahormat kana jadi kolot hanjakal tos teu araya. Pek baca, pek ragap kalakuan urang ka kolot kumaha baheula. Nah lolobana nyenangkeun hate kolot atawa lolobana musingkeun kolot. Nah lolobana urang teh nyugemakeun hate kolot atawa lolobana urang nyieun kolot nalangsa. Pek bejakeun ka salaki, Pak naon punjungan si mama aya kitu. Ih sorga bapak teh aya dina kaki mama. Untuk suamimu surganya ada ridho pada orang tuanya. Dan untuk surgamu wahai istri, surgamu ada pada ridho suami. Untuk suamimu ridhonya ada di bawah telapak kaki ibunya. Dan untukmu wahai para istri, surgamu ada di bawah telapak kaki suamimu. Matak bisi engke salaki ibu nyepak ka ece ulah ambek eta teh tendangan dari surga. Oh surga ge rengkod aing heuh. Bimakna naon Bu? Kesuksesan seorang wanita idza sholatil mar'ah khamsaha wa shamat syahraha wa hafidat farjaha wa ata'at zaujaha qila laha udkhulil jannata min ayyi abwabil jannati syi'ti. Puncak karir seorang wanita bukan terdapat berapa banyak dia mengumpulkan harta, berapa tinggi jabatan dan derajatnya di dunia, bukan, tapi puncak karir seorang wanita adalah ketika dia mendapatkan ridho Allah ketika kembali kepada Allah. Maka Allah akan berikan jaminan mencatat namanya di ke-8 pintu surga. Silahkan engkau masuk lewat pintu mana saja. Kenapa? Aku ridho kepadamu karena engkau telah menjadi hamba Allah yang salehah. Mana patrina? Salaki ece ridho ka ece. Matak untuk taat kepada suami, jangan lihat seberapa besar penghasilan suami, seberapa besar pemberian suami. Walaupun suami ibu kurang ilmu, walaupun suami ibu kurang harta, walaupun suami ibu tidak punya jabatan, wajib ibu taat kalau jadi salaki. Tapi ingat, nasihati mereka untuk berbakti kepada ibunya karena jalan surganya adalah ridho ibunya. Jangan sampai suami ibu merindukan ibunya, sayang 1000 kali sayang. Ibunya sudah mendahului dirinya, maka ketika seorang anak ditinggalkan oleh seorang ibu, putuslah benang ijabah dan gelaplah lentera dunia ini. Kita pernah merasakan bagaimana sedihnya ditinggal ibu dan sempitnya dunia ini ketika kita kehilangan seorang ibu yang penuh dengan perjuangan. Ibu kita tidak pernah meratapi nasibnya membesarkan anak kita. Ibu kita tidak pernah menyesal melahirkan kita, walaupun kita sering membuatnya kesal, walaupun kita sering membuatnya kecewa. Ibu kita tidak pernah menyesal pernah melahirkan dan menyusui kita. Maka jangan engkau siksa ibumu dengan sebuah kerinduan. Balik tak, berbuat amal solehlah untuk kita dan orang tua kita. Kama qala endis al husna, rindu ibu. Ibu
mati tadi. Bo, kalau kita tidak mampu membalas kebaikan orang tua, maka setidaknya jaga sikap dan amal kita, jangan sampai membuat berat nasib mereka di alam barzah. Betul? Yuk sama-sama kita menjaga akhlak kita agar orang tua kita tidak kecewa melahirkan kita, tetapi amal kita menyinari kuburnya. Amal soleh kita membuat mereka bahagia. Kenapa? Karena barokah dari amal orang yang hiduplah, yang telah mati duluan, meninggal duluan, mereka mendapatkan kebahagiaan. Laulal ahya lahalakat al amwat. Kalau bukan karena masih ada yang masih hidup, celakalah orang yang telah mati dahulu. Kenapa? Karena dahsyatnya siksa kubur. Hanya karena lima yasilu ilaihim min du'aihim wastighfarihim wattarahumi alaihim, maka selamatlah ahli kubur. Pertama, dari doa orang yang masih hidup. Yang kedua, dari istighfar orang yang hidup. Dan ketiga, sodakohnya, kebaikan, kedermawanan orang yang masih hidup. Maka selamatlah ahli kubur. Untuk itu, jika ibu bapak peduli kepada orang tua, setidaknya mari kita sama-sama menjadi ahli sholat, ahli sodakoh, ahli membaca Quran, dan terakhir membaca tasbih. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.